tos kabagian enggak seueur da makalana seueur. Alhamdulillahilladzi amarona bil jihadi wa nahana anil ilhadi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'da. Puji sinaran syukur mangga urang sanggakeun ka payeunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pangarsa mantena dina siang ieu urang sadana tiasa riung mungkulung dina acara nu parantos maneh nyaeta pangaosan rutin anu diayakeun di PC Persistri Cisalak Cangkuang. Bubukan tekedah dipanjang lebarkeun mangga urang langsung wae kana pokok bahasan nu maksad didugikeun dina dangan ayeuna. Judulna ibu pikabitaeun nyaeta Sahabat Satu Surga. Bener? Sakali deui judulna Sahabat Satu Surga. Janten upami urang kagungan sobat waktos di dunya. Sobat teh nyaeta dina raraga negakeun agama Allah. Leut ka ditu leut ka dieu teh silih belaan dina agama Allah. Maka saupami eta sobat teh nu hiji lebet ka sawarga, nu sapalihna lebet kana neraka. Maka jalma nu lebet kana neraka teh tiasa ditulungan ku sobatna. Kitu bu aya hadis. Janten betapa penting persahabatan dina agama teh. Janten anu teu saya teh kacanak sae. Kalebet oge di urang di dunya. Pami urang sesobatan sareng nu soleh, maka nu salah insyaallah kacanak soleh. Kitu nya sapertos kitu. Tah sapertos kumaha ieu eusina aya 2 lamar mudah-mudahan kabahas sadayana Ibu mangga urang kawitan kahiji aya cariosan sahabat nu jenengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata surah anjeunna man utiyal abdu badal islami ni'matan khairan min akhin solihin fa idza wajada ahadukum waddan min akhihi falyatamassak bihi. Tidak ada kenikmatan yang lebih baik, tabunya garis bawah ibu, kenikmatan yang lebih baik. Bade tumarasola ibu-ibu palai dipaparin kenikmatan ku Allah sangat ibunya. Eta anu diantos-antos ku urang sadaya. Janten kagungan kanikmatan, nikmat tuang, nikmat kulem. Palai ibu nikmat kulem. Nikmat teuing atuh teu tahajudnya. Nikmat tuang, nikmat ngaleueut, nikmat calik. Itu kan ibu ada nikmatnya semuanya. Aya nu calik tapi teu nikmat, elek keseke we aya nu kitu kan. Kulem gedebag-gedebug we ibu aya. Tuang pun nya kitu keneh dihuapkeun tapi teu karaos nikmatna. Jadi kenikmatan itu ibu-ibu sangat diharapkan ku urang sadaya. Tetapi di dia ibu-ibu tidak ada kenikmatan yang lebih baik yang diberikan kepada seorang hamba setelah Islam. Garis bawahi ieu mah kenikmatanna nyaeta memiliki agama. Agama anu dimiliki urang teh nyaeta Islam. Bade teu nikmat kumaha ibu-ibu janten umat Islam. Margi umat Islam mah hirup diaturnya. Diatur hirup teh. Aturanna teh otomatis supados urang sadayana kenging kasalametan. Dina hirup teh. Hirup dalam dunia salamet tug dugi ka akhirat. Ngamawi jami ulah teu betah lingih dina Islam. Karena oge hiji ciri yen agama nu ditampi ku Allah teh mung hiji nyaeta agama Islam. Tapi bade tumaros deui ka ibu-ibu ari ibu tos nikmat dina Islam. Hatana pina Islam teh asa masih keneh teu acan narima nih sok aya umat Islam. Meningnya ari umat Islam kieu teu meunang kitu teu meunang. Ieu ulah mah asa riweuh, kudu ngaluarkeun duit, kudu kurban riweuh ieu umat Islam teh. Nah, upami aya umat Islam masih keneh gaduh raos seperti itu, eta teh Islamnya belum merasa dia itu, ya. Jadi teu acan karaoseun nikmatna Islam teh. Aya nu tos karaoseun mah ibu-ibu dipiara ngaluarkeun artos nikmat teh justru manggebu-gebu hoyong ngalaksanakeun kurban, hoyong ngalaksanakeun akikah nya, hoyong infak, hoyong sedekah karena tahu benar yami anu ngaluarkeun harta teh ku Allah sok dipasihan deui nu disebat urang balabah Allah ge bakal balabah. Tapi sawangsuna pami
Urang pedit Allah ge sok pedit deui wae. Jadi main balas membalas Allah. Ta ibu ieu mah bab naon tabu sajabiti Islam teh kanikmatan teh aya deui saur Umar bin Khattab teh melainkan kenikmatan memiliki saudara semuslim yang soleh. Garis bawah ibu, saudara semuslim yang soleh. Saudara di dia teh biasa jadi saudara ibu-ibu secara biologis, aya adik, aya lanceuk, aya paman, aya bibi, aya uwa dan seterusnya. Tapi ditambihan pangna nikmat teh ibu-ibu naon margina eta ibu-ibu sakeluarga teh Islam sadayana. Tak kalebet oge saudara di dieu mah henteu sanes turunan namun sami-sami beragama Islam. Maka orang Islam ditungtung cisalak dugikeun ka Amerika mun aya umat Islam eta teh sadana bersaudara nya. Innama mu'minuna ikhwatun saestuna tayalian ari jalma mukmin teh sadayana ge eta teh duduluran nya. Jantan orang teu apa di mana eta umat Islam teh cicingna di seluruh dunia teh eta teh saudara sadayana. Namawi silih doakeun aya nu nuju kacilakaan di Palestina urang ngiring ngadoakeun ya. Anu nuju terpuruk kahirupanana di mana ibu-ibu urang ngiring ngadoakeun. Sami batur oge ngadoakeun urang aya di Indonesia ketika ada sesuatu hal yang menimpa umat Islam maka seluruh manusia beragama Islam di dunia teh silih doakeun begitu. Jantan berarti saur Umar bin Khattab teh aya dua di teh kanikmatan teh, kahiji nikmat cicing dina Islam, kaduana nikmat kagungan sobat anu soleh. Sobatna bade ti saudara atanapi ti luar saudara. Pokona mah semuslim cenah Bu. Apabila salah seorang di antara kamu mendapatkan kasih sayang dari saudaranya, tah mun urang kaleresan tos gaduh sobat-sobat teh siga di dieu ya di Cisalak. Kan ieu teh mun ditaros madah teu dulur sadayana tuh. Sim kuring ka urang Cisalak teu dulur teu sing secara biologis tapi naha rasa kasih sayang, perhatian silih doakeun teh aya. Naon margina tos dijalin dari awana tah. Mun urang kagungan kasih sayang ti pada dulur sesama Islam dan saur Umar bin Khattab maka peganglah dia erat-erat. Janten sobat nu kitu teh tong dilepaskeun. Entong diantepkeun tapi kedah dirangkul, kedah dihiap supados naon supados urang sadayana kagungan dulur sesama muslim silih pikanyaahnya atuh alhamdulillah ibu-ibu nu silih pikanyaah mah pada akhirna saling merasakan kenikmatan-kenikmatan tersebut ya banyak. Jadi kahiji Islam kadua sobat atau ibu kagungan sobat ngomongkeun batur jangan sobat naon sobat tapi pasea ngadekul jangan ieu mah sobat sejati ibu anu bener-bener nah milih gitu persahabatan yang baik tidunya dugikeun ka akhirat ibu urang mah insyaallah ieu sosobatan teh di dieu sasarengan tadarus sasarengan salat berjamaah sasarengan tolak ilmu tah eta cenah nu dijantankeun kanikmatan yang kedua sesudah Islam. Berarti aya umat Islam tapi teu gaduh sobat kurang baik Islamnya ya. Makanya dina hadis Rasul teh cingcen aya zaman nu sae teh nu mana anu bergaul dengan sesama masyarakat, bergaul dengan masyarakat di depan, di belakang, di kanan, di kiri, tapi dia itu bisa memilih persahabatan itu sehingga ibu-ibu sadayana tiasa bergaul dengan sopan, bergaul dengan santun atau dengan berakhlakul karimah. Tah samangsuna mun aya umat Islam linggih di bumi tara sosobatan ngobrolna kieu moal nyobat bilih bicilakaeun abdi marek ngaringkep maneh we di bumi bukan yang baik kitu. Jadi nu saya teh bergaul dengan masyarakat tapi bisa memilih memilah mana yang baik ambil, yang tidak baik jangan diambil. Sekalipun sahabat ibu kan kadang-kadang sahabat oge ngadamel kaawonan ku ibu tong disetujui ketika sahabat itu melakukan keburukan. Jadi dipilih nu mana nu dipilih teh nu saena. Ya banyak. Jadi muncul sobat ibu orang ngomongkeun mito hayu, sorry ibu teh kumaha hayu, tah sanes kitu. Aduh hapunten, kan eta teh gibah tah ibu. Maka yang bisa mengingatkan sahabatnya dina nalika lepat tah eta teh adalah sobat yang sebenarnya, ya. Tadi dia dihanap ada sebuah ungkapan bahasa Arab ibu mengatakan ungkapan berarti ini bukan hadis, bukan juga ayat Al-Qur'an. Nah, ini cuma ungkapan saja. Mendiurangkan ayat semacam naonnya paribasa atanapi babasan ya dina bahasa Sunda ge. Tah ieu naon ungkapan cobi ungkapanna kieu cenah.
Sodiquka man sodakoka la man sodakoka. Perhatikan Bu, kalimatan diuah-uih. Sodiquka tuh, man sodakoka la man sodakoka ya. Jadi tilu eta kene tapi benten bentuk. Upami sodiqun tos jantan isim fa'il. Hartosna sahabat atanapi sobat. Anu kaduana aya sodako wajan fa'ala, sodako fa'ala. Di pengkerna aya sodakoka nya ada tasdidan dina dana. Tasi orang teteh hartosna benten-benten, maka di hartosna sapertos kieu. Sahabat sejatimu, tahu sahabat sejatimu, naon sejati teh? Naon sejati? Sering kan ngadang sejati, cinta sejati, aya? Aya cinta sejati. Dede mah sahabat sejati, teman sejati. Naon sejati? Sejati teh yang sebenarnya, ya. Jadi sobat sejati teh sobat yang sebenarnya. Berarti upami selain itu berarti sobat bobodohan sobatnya. Sobat bohong-bohongan. Kenapa ibu-ibu? Karena ada hal-hal yang tidak pantas dilakukan. Ari sobat sajati mah sanes nu kitu. Tadi dia diserangkan. Kayak ku ibu diukur kayak ari sobat abdi tos karar itu atau pita acan ya. Sahabat sejatimu adalah yang jujur kepadamu. Garis bawahi yang jujur kepadamu. Jadi mun urang salah ge jujur sahabat sejati mah ya. Mun urang salah jujur, mun urang bener jujur. Nah, kejujuran itu modal utama sih dalam persahabatan teh. Hari ibu-ibu tos jujur, tak acan. Tos jantan ibu-ibu yang jujur, istri-istri yang jujur. Sur carogena teh mah ari artos aya kene, kumaha sur ibu teh? Pedal aya kene nya. Margi mun ngawaler tos aya kene moal cios di pasihanana. Cek ibu ngabohong asa eutik nya eta apa mamah teh geus koredas teh dina hate teh alas sia ngabohong nah nya ada yang seperti itu belum istri sejati. Jadi istrina ngabohong kene aya nu sok ngabohong ge dia kitu aya ngan moal ngacung da isina nya seperti itu. Jadi ibu ada istri sejati, suami sejati, adik sejati, kakak sejati, sahabat sejati. Jadi kata-kata sejati itu bisa kemana-mana. Jadi yang sebenarnya tah ieu mah anu bener sahabat urang teh nu mana nya eta anu jujur kepadamu. Nah, berani mengingatkan, jujur nu dimaksud teh berani mengingatkan ketika kamu salah. Yentan mun urang salah teh diemutan ku sobat urang teh. Punten pisannya. Ieu kudung salira kirang panjang tuh. Misalna saur sobat urang teh kudung salira kirang panjang. Kurang syariah, gentos panjangan nya. Eta teh wantun ka sobat teh juga kitu. Karena apa? Memang ibu-ibu di kudungna kirang. Atanapi acukna ibu-ibu kirang menutup aurat. Maka digenggereukeun ku sobat urang. Kan sok aya nu amak digenggereukeun teh. Ini usilan teuing awak-awak abdi, lah tiung-tiung abdi kumaha abdi we. Urus sadiri maneh lain nguruseun batur. Aya kan kitu? Salah itu. Jadi kedahna orang ka Allah nganuhunkeun ya Allah hatur nuhun di pasian sobat yang sejati. Karena sobat yang sejati itu bisa mengingatkan ketika kita salah. Nah, di pengkerna ditamihan bukan yang senantiasa membenarkanmu meski kamu salah. Jadi sobat satia teh sanes anu kumaha we ibu rek salah dibenerkeun. Rek naon-naon dibenerkeun mah da sieun kasinggung da sobat teh misalna nya. Pugu-pugu acuk teh merecet lancingan merecet. Nah, penampilanana kok kitu. Karena ya lancingan nu merecet namina teh naon Bu? Merecet pisan naon namina? Hah? Oh legging gitu tanya. Oh leggingnya. Ibu sok nganggo legging? Tara. Nganggo legging dilebet mangga, dilebeteun gamis mangga ya. Tapi gamisna ulah anu carang. Ketika nganggo gamis carang, ibu nganggo lancingan legging dilebetna. Mun katingal teh ngalangkang jiga ditaranyang we dan nyepot teh tuh nya banyak. Namawi atau rada longgaran lah, jangan yang merecet-merecet. Da di legging taripuh atuh Bu si kulit ke susah bernapas ngapun. Karena digencet gitu ta ku legging teh. Mun teh mah aya bisul kacitak bisul nabi. Tapi keun ka bitu si bisul teh bakating kunaon ibu digencet ku legging nu tadi. Ceuk bohong nama kitu. Ibu-ibu jangan menyiksa diri. Lamun angwan jika kitu teh salah hek we cek dulu urang sobat urang teh. Kake nyariosna teh punten tong anu kitu nganggona. Urang mah eta mah sanes anggeun urang, maka eta nu ngageunggeureurkeun urang teh sahabat sejati.
Ku ibu tadi nuhun ya Allah abdi kenging sobat anu saya. Kenapa saya teh sok sanajan ka sobat lamun salah disalahkeun we, lamun bener dibenerkeun. Bukan yang sobat ieu mah bisi kasingungkeun wae salah oge diantep we. Ya. Aduh sobat usahana teu beres diantep we da sieun punung. Tidak begitu. Sahabat sejati itu deemutan. Nah, kan anu namina usaha teu kada aya halalan thayyiban. Mangga usaha eta mah tinggalkeun we. Urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan ada usaha lain yang diridhoi oleh Allah. Jadi dina hal anu lepat-lepatna digeunggeureukkeun. Karena apa? Karena sangat mencintai sahabatnya itu. Tabunya. Jadi mun ibu gaduh sobat juga kitu di alam dunia pas, jangan dilepas kata Umar bin Khattab. Ulah dilepaskeun we eta, sok dirangkul naon dihiap supados salamina jadi sahabat sampai ke dipenggal ku kematian terusnya jadi sobat sobat nu kitu engke bakal bisa ngajait urang tina seuneun neraka. Sekalipun kita kan tidak ingin bercita-cita hoyong ka neraka heula, hoyong alimnya punya, hoyong langsung we ka surga. Laras kitu ibu. Nu kumaha ngaduaana teh atuh? Nu kumaha ngaduaana teh? Hilap deui sapu jagat. Yo, sapu jagat teh nu kumaha? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hoyong mulus aja mulus, tidak sumpang simpang ka ditu ka dieu alim teh teuing. Hoyong mulus lebet kana sawarga, selamat di dunia, selamat di akhirat. Hade di dunia, hade di akhirat, sareng tebihkeun abdi sadaya tina siksaan seuneun neraka. Tah palaetan kitu nya. Tapi cek paripawasna ternyata eta si sobat teh ngagebrus kana neraka ibu. Eta tiasa usul ke Allah, ya Allah itu ada sobat abdi di ditu. Saur Allah sok tulungan. Sampai begitu ibu betapa penting gaduh sobat anu hebat teh. Makanya sok sing seueur sobat nu saroleh nya beunnya. Tah ibu ayeuna kahandap aya hadis rada panjangan. Eta punten Bu asisten sim kuring panginten eta lepatan eta make anu buleudan nuju ngetik eta teh ngetik terus ngetik bahasa Arab kan sulit juga ibu. Jantan eta teh an we ku ibu dihijikeun ain sareng nunna an langsung ya. Kita sering membaca an Abi Hurairah, an Aisyah, an ya. Jadi nu buleudna hilangkan, gabungkan aja di atas ditulis an, alif ain sareng nunna disambungkeun an. An Abi Musa radhiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala mathalul jalisi sholihi was-sau'i kahamilil miski wa nafikhil kiri fahamilul miski imma an yukhdiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan thayyibatan wa nafikhul kiri imma an yukhriqa thiyabaka wa imma an tajida rihan khabithatan ya gitu. Perumpamaan teman yang baik, garis bawahi perumpamaan teman yang baik. Tabili ibu-ibu paling uningat teman yang baik itu yang bagaimana sih? Tadi juga sudah dijelaskan ya, teman yang baik itu seperti apa. Tapi di dia paling ditambihkeun deui semakin mantap supaya semakin ngartos ari teman yang baik itu yang bagaimana. Perumpamaan teman yang baik sana. Jadi mun urang gaduh rerencangan nu saya teh sananya. Nah, teman yang baik dan teman yang buruk jadi aya dua rupi. Ada tipe teman yang baik, ada tipe teman yang buruk. Ibu paling mana? Nu baik, tapi sekaligus bisa ngukur ketika ibu-ibu teman anu buruk dicarioskeun dina hadis ieu berarti kita jangan memilih yang itu, cari yang selain itu. Jadi teman baiknya cari, teman buruknya singkirkeun. Jangan punya teman yang buruk, sosobatan yang copet kumaha atuh ya. Sesobatan yang copet di jalan lagi batur geus maraleng we naringali ka urang loh. Ku ahli pangaosan nyobatna jeung copet. Kok ahli pangaosan nyobatnya jeung tukang zina, maka orang-orang belum apa-apa udah nyinyir aja. Gak pantas tukang ibadah ke Allah ngahiji jeung jalma doraka. Seperti itu maksudnya ya. Nah maka dia disebutkan bu seperti teman anu baik mah, sahabat yang baik mah seperti seorang penjual minyak wangi ya. Penjual minyak wangi tuh. Minyak wangi seungit bau. Ngaranna ge minyak wangi atunya nya wangi atuh, tapi aya ibu-ibu selera, aya minyak wangi tapi cek si ama eta mah bau, maka teh dipeser nya. Jadi banyak jenisnya kan, wangi naon. Tapi secara umum nu disebat minyak wangi mah pasti ibu-ibu sadana ada wewangian di seputarnya, cocokan ge minyak wangi kan. Ketika orang mau membeli kan dicoba dulu, coba di tangan, barang diangseut teh seungit.
atau di baju atau di apanya. Nah, seperti penjual minyak wangi. Dan seorang peniup alat untuk menyalakan api dina pandai besi. Noh jadi mah teman buruk. Gambaranana seperti berteman dengan tukang pandai besi. Besi itu bisa dihancurkan, ya, dibakar, maka melelehlah. Kurang tak apa seperti kumaha. Nah, yang jelas besi itu kan bisa dibentuk-bentuk, tiasa jantan bedog, tiasa jantan peso, tiasa jantan pacul, tiasa jantan koren, ya berbagai bentuk. Loh kok ini besi berat, tegas, tapi kenapa bisa meleleh? Karena tiasa dilebur besi itu. Itunya. Tah, tukang pandai besi pasti sehari-harinya bergelut dengan yang bau-bau. Apa itu bau asap paling tidak. Upami ibu ngalangkung ke tukang sate tanpa meser sate nuju ngebul eta tepa teu bauna kana acuk. Tepa ibu. Bau haseupna teh tepa kana acuk urang. Misi sate seungi itu geus kana acuk mah da jadi awan ibu sadana. Jadi kabagian paling tidak haseupna naon margina margi padamelan pandai besi mah nyata menyalakan api yang haseupnya bisa mengempul kemana-mana. Jadi lamun sasobatan jeung tukang pandai besi bagai kapasihan naonna bauna, bau naon bau haseup gitu gambaranana teh. Sok mangga diteraskeun. Adapun penjual minyak wangi tah ieu nu sae heulanya. Adapun penjual minyak wangi mungkin dia akan memberi hadiah kepadamu tuh. Namina oge penjual minyak wangi ai kasobat ibu-ibu. Ya pala ieu sok we anggo gitu. Sabaraha geus tong dicecehan. Ai kasobat makan gitu. Berarti kabagian dong wanginya kabagian maka dipakailah oleh dia, pakailah minyak wangi itu kebagian wanginya. Tah, mungkin di pasihan minyak wangi teh ya atau engkau membeli darinya. Atau tidak dipasihan engkau sendiri yang membeli. Mun urang gaduh sobat icalan minyak wangi, maka pangpayuna yang dicari pasti dia. Pada meser minyak wangi kasa pasti ka sobat heula kan ditelepon, aya naon dirinya minyak wangi nu enggal, merek naon apa-apa. Abi hoyong ya sok mangga pesenkeun, simpen kan seperti itu. Satu acan ka batur teh pasti ka sobat heula. Tah, nu tadi mah dibere hadiah, nu jadi mah manehna meser. Saur ibu mending mana tah? Mending dipasihan, mending meser. Gitu. Ibu mah ditaros gitu jojo curingaknya mending dipasihan atuh. Kenapa paling enak dipasihan mah ya? Sapertos ibu tuang teh naon anu tapi nu pangraos nama naon ditraktir kuno sanes. Tapi dina Islam justru ibu-ibu jangan ingin diberi terus, tapi ingin memberi. Yang bagus mah itu. Karena yang bagus adalah memberi daripada diberi. Yang paling bagus mah memberi. Tapi nu raos mah nyata dibere. Tapi yang namanya teman sih pasti satu waktu dia diberi, satu waktu dia membeli. Jadi saling menguntungkan kan seperti itu. Nah, terus anu sahijina deui atau engkau mendapatkan bau harum darinya. Meuli henteu dipasihan henteu, tapi naha ka bagian seungitna kana pagiling gisik sang sobat nu tadi teh bisa jadi pegang tangannya. Ini maksudnya perempuan dengan perempuan, laki-laki dengan laki-laki. Bisa nyebrang jalan ibu-ibu dipegang karena takut kabagian seungitna dan tadi tilas nyemprot minyak wangi. Jadi paling tidak kabagian seungitna tah. Gaduh sobat anu soleh teh juga gitu. Ibu-ibu, orang gaduh sobat soleh kumaha? Karena sobat soleh nu tadi dihormat ku masyarakat, kita kena dihormat karena sobatna gitu kan banyak. Simkuring sok ngaos teh kukurilingan bu sa Jawa Barat itu. Sa Jawa Barat nguriling di luar kota sok nyenak rombongan teh sa mobil Avanza, berarti 8 orang dengan supir. Katakan ibu-ibu nanti 7 jami sang simkuring, berarti nu ngiring teh genepan. Eta ibu-ibu sana karena ngiring bukan berarti simkuring hebat, bukan berarti simkuring wangi, tapi paling tidak ketika ngaos ka hiji daerah pandi antos ustadah teh. Karena itu sobat ustadah ibu sami-sami dihormat, dicalikeun dipayun teu yang dipengker karena naon iman nu nyarangan ustadah. Contohnya seperti itu. Sakali deui sanes ustadah itu wangi, sanes ustadah itu hebat, mudah-mudahan sih seperti itu. Tapi lamun eta hiji jami dihormat ku masyarakat, yang lainnya ge ikut dihormat, gitu kan Bu? Seperti itu. Benten sangu tadi ibu sobat sareng jami anu tadi awan akhlak kumaha panilaian jalmi curiga ibu-ibu terus ngeberleng teh penuh kecurigaan naon margina da sobatna tidak baik gitu nya. Jadi ibu-ibu ngiring kehormat karena sobat itu memang dihormat orang. Ngiring diajenan karena sobat itu memang diajenan ke masyarakat. Ngiring wangi karena dia itu memang wangi. Jadi orang sadayana maksana sok sing pintar milih sobat nu sae supaya seorang kacanak sae nah gitu ya.
Terus kadituna sedangkan pandai besi, tah enak tukang pandai besi teh ya. Bagi dia tidak bau tesing ada sudah bergelut dengan kebiasaan seperti itu. No jelas alhamdulillah we gaduh pacabakan, biasa ngahasilkeun pandai besi sadidintena. Ketika orang lewat maka dinya duh ieu uyuhannya, bau besi teh salamina tapi dah memang di situ ngan anu nyobat dedinya kabagean paling tidak non tadi haseupna seperti itu ya. Mungkin dia akan membakar pakaianmu, tah ya bahayana. Karena tadi berkaitan dengan api, ibu-ibu sareng seuneu kan, ibu-ibu sareng dilebur teh ku seuneu. Tiasa jadi pas manehna kadinya eta disanger ku seuneu, terang-terang kaduruk naonna acukna, nya terbakar bajuna atau pakaianmu. Kemungkinan kitu. Naon margina bahaya atuh da ngagebur seuneu teh ka mana-mana bet kal kaamengkannya terang-terang disambar si jago merah maka kahuruan we naonna acukna. Bisa jadi seperti itu. Atau engkau mendapatkan bau yang buruk, yang busuk. Bau yang buruk, yang busuk itu naon? Nyata dari haseupna teh anu tadinya. Kartos ibu kusak itu? Kartos. Orang nyobat jeung tukang runtah punten, bukan menghinakan tukang runtah. Terus sasalaman jeung tukang runtah, ibu kabagian teh bauna? Kabagian karena dia sudah pegang-pegang sampah misalnya. Ya bunya atau bajunya atau sepatunya atau apanya. Tah kabagiannya kitu gambaranna sapertos kitu. Bukan menghinakan tukang sampah. Ini mah gambaran. Kalau kita mengambil sobat, pilih sobat yang baik. Meh kabagian seungitna, kabagian harumna, kabagian hormatna, kabagian muliana. Tapi lamun nyobat jeung jalma anu doraka kabagian teh awonna pasina oge. Naudzubillahi min dalik. Nah ini ada di hadis Al-Bukhari dan Muslim ya bunya. Hadisna teh Bukhari sareng Muslim ti saha ti Abu Musa. Tadi sahabatna tos disebut di luhur Abu Musa radhiyallahu anhu. Mangga sekarang ada komentar dari Hasan Al-Basri, ulama besar, ibu-ibu. Saur anjeunna nguningakeun istaghfiru minal asdiqail mu'minina. Fa inna lahum syafa'atan yaumal qiyamati. Masyaallah ya. Perbanyaklah berteman dengan orang-orang yang beriman. Sok perbanyaklah. Jantan ibu sobat segini masih kurang atunya. Ibu-ibu sobat segini masih kurang. Bu Ela waktu ngaos ka itu apa Kampung Cipeundeuy. Kampung Cipeundeuy Kabupaten Bandung Barat. Mustamina 500 orang. Masya Allah ibu-ibu. Sumping di setiap PT sumping breg ya Allah. Oh ningali mustami resep. Ningali mustami Cisalak resep balagur ya Allah. Non margina di kampung ceket ke gunung tapi pangaosan jalan terus alhamdulillah. Ieu teh seueur di Cisalak masa kieu teh ya bonya ngan mudah-mudahan kapayuna pinuh tah dugi ka dieu atuh amin ya rabbal alamin. Tadi gereuwas nah ieu bade ngaos mana aya 2 ekor di dalam 2 ekor. Tarajo Bu Ela jadi 3 ekor loh kemana ini ibu-ibu? Ada sim kuring teh sawartos ka ibu Nena insyaallah dinten Rebo sim kuring ka dieu insyaallah. Alhamdulillah terus diumumkeun cenah nah kamararana teu aya teh jual breg tuh. Seperti itu di Cisalak mah nya. Jigana didadak oge bisa di Cisalak itu nya. Kalau Bu Ela didadak enggak bisa, harus dari awalnya. Alhamdulillah ngiring bingah non margina aya masjid, jalan terus pangaosan. Mudah-mudahan hasil tina pangaosan teh buktos kana hirup sadidinten berkembang kasayanana. Keawanan ditinggal-tinggalkan karena ilmu itu harus berdampak amal. Mun ilmu hungkul teu diamalkeun ke jantan bahaya. Banyak mangga. Tah ibu saur Hasan Al-Basri, perbanyaklah berteman dengan orang-orang yang beriman. Tapi ibu ge kitu kan mun aya pangaosan PC misalna, pangaosanana di dieu tabligh akbar kantos teh di lapang ieu menghadirkan banyak orang antos itu sobat ibu semua loh ya. Sobat ibu sadayana ngabring ti PC Cangkuang hadir di PJ Cisalak. Nanti orang Cisalak hadir di PC mana di PJ mana kan gitu silih bantosnya bonya. Jantan paling tidak ulu eta PC sobat urang unggul mohon. Contohna kumaha nalika urang hajat sarumping itu sobat-sobat. Nalika urang teu damang ngalalaya ditu sobat-sobat anu nuju tiasa mah kemun maot dijajabkeun deui seperti itu tah eta ibu-ibu sadayana buktos tina sesobatan nu seueur teh bakal seueur doa bakal seueur pangjajab bakal seueur nu ngadukung apalagi ibu-ibu sesobatanana teh dina urusan agama dalam rangka menegakkan agama Islam alhamdulillah nya bonya.
Tah kadituna naha pangna dipiwarang milari sobat anu seueur teh ku Hasan Al Basri teh aya penyebabnya karena mereka memiliki syafaat pada hari kiamat. Masya Allah, syafaat teh digaris bawahi. Naon syafaat teh? Syafaat teh pertolongan. Eueuh, manawi teh nu tiasa nulungan teh cuma Rasulullah. Yang kita bisa sebut-sebut itu nu sok masihan syafaat ka umatna teh saha? Rasulullah. Ternyata Bu sobat anu saege tiasa maparin pitulung ka urang dina dinten kiamat. Peryogi teh Ibu? Peryogi. Minta tolong ka Bapak? Eueuh teu tiasa. Minta tolong ka indung teu tiasa. Coba Bapak dan indung mah teu bisa ibu mere tapi sobat mah aya hadisna. Coba ya. Karena apa? Eta seiring sejalan ibu negakeun agama Islam. Siliwartosan, siliwasiatan ku hak, siliwasiatan ku kasabaran. Ketika orang-orang ngewa kana Islam urang ibu sadang teka pola ibu ngalawan mereka. Karena apa ini namanya jihad fi sabilillah. Jadi ibu bapak sang indung mah teu disebatkeun dina hadisna, dina Qur'anan teu. Sugan bapak rek nulungan puguhan disebatkeun teh. Ketika kiamat terjadi juga bapak melupakan anaknya, anak melupakan bapaknya, ibu melupakan anaknya, anak melupakan ibunya. Yang terjadi seperti itu. Tapi ujug-ujug aya dina hadis Rasulullah, ieu seorang sahabat hebatnya bisa nulungan ka sobatna deui. Berarti jangan dianggap kecil sahabat itu. Ya Bu nya. Tadina ayat Quran mah Bu upami aya kiamat terjadi, aya indung nuju ngaganong putrana misalna eta budak dialungkeun bakating ku gempeur-gempeurna. Dan teu aya jaminan indung bakal nulungan teu, bahkan sok aya fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Indungna asup ka sawarga, anakna kana neraka atau sebaliknya. Suami mah apalagi da bujang-bujang di akhirat, di dunya ge bisa pisah suaminya, ada mantan suaminya. Mantan istri aya? Aya. Mantan anak? Teu aya. Mantan mitoha? Aya. Mantan sobat? Mantan sobat? Nah, halam itu ngahulung teh aya. Ya bonya. Aya jamin memutuskan silaturahimna jadi mantan sobat abdi. Ada seperti itu? Nah, tapi kita mah kan tidak boleh memutuskan silaturahim sareng sasaha oge. Disebutkan dina hadisna ge la yadkhulul jannata qati'un. Tidak akan masuk ke dalam surga uluh. Mun teu asup ka surga ka mana tuh? Karena neraka. Saha itu? Qati'un anu sok mutuskeun naon? Yakni qati'a rahimin, nyata mutuskeun silaturahmi. Oleh karena itu jangan memutuskan silaturahim, justru nutos putus sambungkeun. Itu yang terbaik ya. Maka ibu-ibu sadana jantan orang ngaharap mudah-mudahan di antara kita itu di sini atau dimanapun ibu-ibu ternyata aya nu cilaka ke diomil akhir ditulungan ku sobatna. Mana sobat nu bager teh nya insyaallah. Maka ibu-ibu dipalihandak An Ummi Dardai radhiyallahu anha marfu'an da'watul mar'il muslimi li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabatun inda ra'sihi malakun muwakkalun ya malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malakul muwakkalu bihi amin walaka bimithlin rawahu muslimun ya. Sesungguhnya doa seorang muslim doa garis bawahi doa seorang muslim. Ibu sok ngadoa ke Allah? Sok tadi anjing ngadoa naon? Tadi anjing ngadoa naon? Hilap deui tadi teh ngadoa kitu henteu. Ibu mah anjing teh superiwo buat ceprot budak antarkeun ya ongkos naon tarek makan naon atuh aya doa hilap sok kitunya. Osok menengna teh kitu kayaknya riweuh-riweuh ngadoa hilap padahal ibu-ibu riweuh-riweuh doa jalan terus. Kenapa? Karena lebar atau doa dikantunkeun kan disebat-sebat doa umukhul ibadati. Ari ngadoa teh mangrupikeun pokokna ibadah. Doa geus apa pisan raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Ada ditambahkan Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyurnya. Doa-doa anu tos pasti kitu aya. Doa bahasa Sunda we ibu mah nu teu apa hadisna teu apa non doa bahasa Sunda we non Gusti. Mugi Gusti ngalungsurkeun barokah kanggo keluarga abdi dina dinten ieu. Pun anak anu nembe angkat kepada melan Gusti pasian kasalamatan kalancaran oge hijikeun sareng jami-jami nu saroleh. Tebihkeun tina gogoda dajjal, tebihkeun tina gogoda setan. Sok ngadoa kitu ibu.
kepala putra oso panjang lebar silakan. Tengah rawahu tengah ya banyak naon margina menang ibu da doa anak oge teu kedah rawahu abdi teu kedah ya banyak kabisi kadangun putra ibu mamah tadi ngadoang di panjang lebar meuni sae kitu mohon doa mamah rawahu sata teh rawahu mamah cenah kitunya banyak. Jadi doa itu ada yang sudah dipastikan dicontohkan Al-Qur'an sareng dina hadis aya oge doa sendiri bolehkah itu boleh bade doa nu mana oge nya mangga. Maka ibu tah, ia cenah seorang muslim ngadoa kepada saudaranya di saat saudaranya tidak mengetahuinya. Tah bu aya doa gitu. Jadi ibu ngadoakeun simkuringna mah lagi di mana gitu. Bu Ela teh nuju di mana? Mungkin nuju di Cirebon Bu Ela teh. Tapi aya ibu nu emut ka simkuring ngadoakeun we kitu tah. Ibu sok ngadoakeun ka simkuring tara. Buat taranya, sok tara. Simkuring sok ngadoakeun urang Cisalak tapi teu hiji-hiji da rame tunjung tuh apa hiji-hijina deui. Sok didoakeun mudah-mudahan urang Cisalak salalamet lalancar. Ibu tara ngadoakeun simkuring nya awas loh. Ibu henteu disebat namina oge pan urang sok ngadoakeun. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadis sholihin. Wa ala ta eta teh ibadi teh hamba-hamba Allah saha oh sadayana ka absen eta teh yentan mun ibu ngadua eta teh urang Amerika ka absen urang Cina ka absen kalau ada orang Islamnya orang mana we sadunya ka doakeun mawi ibu tadi tuh ka hiji ngadoakeun ka Rasulullah ngucapkeun salam teh salam kanggo Rasul terus salam kanggo tuh hamba-hamba anu saroleh teh sadunya misi teh disebatkeun ke namina. Tapi kalau kehususan juga mangga misalnya orang emut ka hiji jami anu eta jami teh pernah berbuat baik kepada kita langsung doakeun. Itu kenapa kana naon? Aduh. Tiis ning tiis bagan. Naplok kitu ya Allah. Sok itu? Oh, si sayang bagan. Coba mun mamahna naplok reuas. Lucunya. Mangga ibu-ibu sadana tak kitu jantan aya hiji sahabatna tidak di depan mata kita duka di mana eta teh tapi ibu emut ngadoakeun lah nya eta mah bade ka saha we ibu ngadoakeun coba ibu di dieu disebatkeun teh ternyata adalah doa yang mustajab garis bawah ibu doa yang mustajab atau terkabulkan janten di dieu mah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi dukungan ngadoakeun teh ulah kanu payeunan wungkul malah nu teu katingali ku soca urang ge doakeun we di mana oge ternyata doa yang seperti itu adalah mustajabah diijabah dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala ya mangga ibu-ibu emot-emot misalnya ibu teh gaduh sobat nuju di SD eta teu tepang deui di mana nya eta sobat abdi Allah sudah lewat SMP teu tepang deui lewat SMA teu tepang pada sobat nuju di SD na teh ditikah ke orang mana belang mengali ti Cisalak teh ibu teh emot teh hiji waktos ka Allah teh ya Allah sobat abdi nuju di SD meuni bager ka cida abdi teh meuni emot tapi teu apal laratana teu kadeteksi di mana ka dia itu maka ibu ngadoakeun ti katebihan ya Allah upami eta sobat abdi aya keneh mugi sing bla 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 upami tos teu aya Gusti mugi bla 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 tabu itu yang didoakan mah tidak tahu bahwa kita itu berdoa maka doa orang teh mustajabah luar biasa ya Islam itu ya jadi aya jamina sok doakeun teh aya jamina ge doakeun we ibu-ibu sadayana cobi di dia disebatkeun di sisi orang yang akan mendoakan saudaranya ini ada malaikat garis bawahi ada malaikat oh si orang basa orang ngadoakeun sobat orang nu teu aya teh ternyata aya malaikat jadinya teh bu ngantosan mendengarkan ibu-ibu sadayana nya malaikat teh yang bertugas naon tugasna teh ngaaminkeun doana Masya Allah paingan mustajabah atuh jadi urang mah teu apa ada malaikat di sini atau di mana ketika orang ngadoakeun sobat nu tadi nu SD cek malaikat teh amin mudah-mudahan Allah ngijabah indah ibu-ibunya tah kadituna teh ditambihan ibu-ibu sadayana mengaminkan doanya tatkala dia mendoakan saudaranya dengan kebaikan, ibu-ibu, malaikat tersebut akan berkata, amin. Engkau akan mendapatkan semisal dengan saudaramu tadi. Tuh, ibu. Jadi kieu, mun simkuring ngadoakeun biodahna duka nunju di mana? Ibu-ibu teu uningan didoakeun ku simkuring. Cek simkuring teh, Gusti mugia batukna bioda sing engadah. Ini misalnya karena ngehke terus itu
Sok didoakan ku Bu Ella tapi belum nyangut kayaknya doanya ya. Non Gusti, mudah-mudahan bioda sing engadamang tina batukna, cek malaikat teh amin, amin juga untuk kamu. Jadi anjeun keke mun batuk tong dilateuing batukna cager jiga bioda, kitu maksudna teh nya. Atana doa yang lainnya. Non Gusti mugia bunena sing damang. Kumasor malaikat teh amin, damang oge kanggo anjeun. Jadi naon rupi doa nu dikedakeun teh ku malaikat dibalikeun, kamu juga akan seperti itu. Kartos Ibu? Jadi orang ngadoakeun Gusti mugia dipasihan rezeki si ibu eta teh, rezekina anu barokah, mugia putra-putrina sing saroleh, nu caket anu tebihna, mantuna ge pon nya kitu keneh, cucu ge pon nya kitu keneh. Saur malaikat teh amin, amin juga untuk kamu. Tuh, jadi bahasa orang ngadoakeun teh ternyata nguntungkeun diri sendiri, cuma doa kok sebenarnya ya. Jantan ibu-ibu itulah persahabatan yang sejati, ibu sadar. Makanya tadi sobat seagama itu lebih kuat daripada sobat-sobat lainnya, ya bonya. Maka sok etama doa teh sing diperbaharui, sing disebarkan ka mana oge. Ternyata ketika orang ngadoakeun nu sanes teh, ibu-ibu maka doana oge imbas ka urang saena. Amin ya rabbal alamin. Hadis riwayat Muslim bunu namanya. Sok dibalikeun dipengkat. Di dieu mah aya ayat Al-Qur'an pendek banget surat Az-Zukhruf. Surat ka-43 ayatna ka-67. Sok orang awas nganggo-taod heula. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illa. Aduh, enggak sakitu nya. Diduakeun. Ulangi. Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Teman-teman karib, garis bawahi, teman karib. Nah atasna karib. Karib hartosna. Karib itu bahasa Arab. Teman karib, korib, kerabat. Itu juga tina koruba. Koruba ya kerubu tuh, ya kurban, kurbanan, kurban dekat. Kadituna koribun tuh. Oh itu mah sahabat karib saya. Karib itu dekat, ya. Karib dekat, korib dekat, kerabat dekat. Mun orang ngabagi-bagi ka saya, ngabagikan tetep ka kerabat heula. Dal kurbi ke kaum kerabat, ibu-ibu dawil kurba. Maka yang dekat itu saha adi lanceuk teu nya, uwa bibi paman. Tah itu yang disebut kerabat teh. Jadi saudara-saudara dekat. Tah ibu-ibu di dieu disebatkeun cenah tadi teh. Teman-teman karib pada hari itu saling bermusuhan satu sama lain. Waduh, garis bawah ibu, saling bermusuhan satu sama lain. Jadi anu baheula di dunia silih pisobat teh aya dina dinten kiamat silih musuhan, silih salahkeun nya. Itu teh saha ibu-ibu nya eta nu sosobatan dina kaawonan ya Bu nya. Seperti si A nyobat jeung si B. Kenapa? Si B teresep dina si A ngiringan gitu tah. Atau si B teh resep kana harta riba diturutan ku si A da eta sobat teh. Maka ketika masuk kana neraka mereka tuh silih surungkeun, silih naon, silih salahkeun. Muncul bahasa Sunda mah da manesia make mau urang jadi urang cilaka manesia tak kitu nya bener silih surung si A alim disalahkeun si B alim disalahkeun anu cek anu dituturkeun kanu nuturkeun mun cek urang mah nah atuh geus apa urang rek cilakaeun maneh bet nuturkeun atuh da maneh atuh maksa we jadi urang kieu tak kumaha geus kieu tak kitu Bu silih salahkeun nanti menjadi bermusuhan satu sama lain kecuali nu sosobatan dina agama Allah justru silih tulungan ya bonya seperti itu. Makanya kada ibu ulah nyobat jeung jami awon juga tadi. Hek dicana ka ditu ka kuburan. Hek naon ibu ka kuburan? Kapan urang teh aya pamaksudan hay urang menta ka mana? Ka kuburan. Jol ngiringan ngadapang dina kuburan teh. Menta naon eta teh rupa-rupa dipenta. Menta minantu, menta anu. Nurutan beda eta gaduh sobat teh. Padahal kitu peta teh musyrik judulna teh. Dosa yang paling besar itu dosa kelas kakak ya. So Rasulullah kan ditaruh kepada sahabat, ma mujibatani. Wahai Rasulullah, ari dua kepastian teh naonnya?
gitu. Oh, kapasian nu kahiji teh man mata yusyriku billahi syai'an dakhalan nar. Kapasian nu kahiji sing saha anu syirik teh berbuat musyrik ka Allah nyata midua gaduh pangeran saliyan ti Allah saeutik padahal mah dakhalan nar pasti bakal asup kana neraka tuh ibu-ibu. Jalmi anu maot dina kamusyrikan waduh tidak ada harapan kubrak kana neraka teh diangkat deui. Tah eta mah anu hirup anu maot dina kamusyrikan. Anu hiji deui mah man mata la yusyriku billahi syai'an dakhala jannah. Nu hiji deui mah kapasian teh sing saha anu maot tapi basa maotna teh ibu teu gaduh kamusyrikan saeutik acan. Teu sakadik oge bebas dari kamusyrikan sekalipun ada dosa-dosa yang lainnya misalnya. Maka kadituna dakhala jannah. Yami anu teu bersangkutan dengan kamusyrikan pasti dakhala jannah bakal asup ka sawarga tuh nya. Muntos diterangkan sapertos kitu piraku urang bade neutreug ngadamel kamusyrikan puguh Allah benci pisan ka jalma anu musyrik teh. Seperti itu. Nah kecuali mereka yang bertakwa tadi di pengkerna saha nu rek silih musuhan kete eta nu sosobatan dina kamaksiatan kecuali mereka yang bertakwa berarti orang-orang nu sosobatan dina katakwaan moal silih salahkeun justru silih tulungannya eta teh Rasul sendiri kan ibu-ibu sadayana eta teh terus Rasul mah ka umatna teh ya Allah salim ya Allah salametkeun eta jami ya Allah salametkeun eta jami. Ibu ada bahasan judul bahasan teh mengerikan ibu-ibu. Judulna teh jembatan di atas neraka jahanam. Keneh jiwaktos dibahasnya di Cisalak. Eta ibu-ibu muntas kana jembatan teh aduh susahnya luar biasa. Jadi jamin nu bade lebet ka surga teh muntas heula dina jembatan. Jembatanna disebut ibu-ibu sadana jembatan di atas neraka jahanam. Berarti basa muntas kadeung teh anu ngablesat secepat kilat jauh dugi bakal puntas aya. Nu hiji mah secepat angin, nu hiji mah secepat burung, nu hiji mah ibu kayak suster ngesot, kokosodan hese tepi. Kenapa? Dia ibadah tapi banyak kesalahannya. Meuni hese ibu gurawil di atas jembatan sieun teh Bu. Nah, sesudah itu teh cenah Bu ada pisau-pisau di kanan kiri jembatan itu. Si pisau teh bergelantungan ibu-ibu. Hirupnya gitu, tidak bisa cicing. Kenapa? Karena ibu-ibu pisau-pisau itu ternyata kadang menyobek-nyobek tubuh seseorang yang sedang lewat teh. Jadi aya jami nu tepina mah tepi ka surga, tapi basa tepina teh bocok ibu-ibu. Wah, banyak luka-luka. Kenapa? Karena dicabik-cabik dengan pisau yang terus hirup si pisau teh Bu seperti itu. Kada ibu-ibu sieun pisan aduh kayak dibahasnya ku simpul. Kamari waktu di KBB teh nu mustamina 500 orang itu membahas itu, ibu-ibu sadana. Pikasieun eueuh atau nah biasa ada alternatif gitu jalan ke surga kemana? Gak ada, semuanya harus nyebrang dulu di situ. Makanya ibu sing hebat keimanan teh, sing hebat ibadah teh. Ada orang yang sholat tapi ngaku beragana neraka. Coba apa? Karena banyak kesalahan sholatnya. Ibadah haji wae ibu aya nu ngagubragan neraka dah hajina teu benar tuh nya makanya ada haji mabrur kedah mabrur jadi haji teh komo deui jami anu ngalakukeun dosa-dosa yang lain kumaha atuh salat teu khusus salat dosa ageung mesti kana dilaksanakeun naon dosa ageung teh tadi musyrik ya aya musyrik aya bid'ah aya maehan aya makan harta riba ngarenten itu ya ada juga ibu-ibu saya nuang harta budak yatim. Jadi tinggalkan dosa-dosa nu agung kitu teh aduh ibu-ibu saya ngarugikeun pisan ya. Sok sanaos ibadahna mayang tapi anggar aya dosa nu agung mah jadi kitu. Enten eta teh ibu-ibu Rasulullah aya di ujung sana. Jadi Rasul mah karena secepat kilat blek langsung ka ditu Rasul mah. Maka Rasul ibu bertengger dirinya di mana di ujung jembatan. Teuliran nyariosna salim ya Allah ya umat abdi nuju ngalangkung kana jembatan salim salametkeun ya Allah tuh Bu mata kadasaya ka Rasulullah teh. Jadi Rasul itu nyaahna ka hambana teh luar biasa. Beliau itu bertahan di ujung jembatan. Mun urang makan bunuh egois mah udah masuk ini ke surga tos we nganang-nganing di lebat surga tapi Rasul tidak seperti itu memikirkan umatnya. Maka ditungtung jambatan teh anya nyebatkeun salim ya Allah salim saha itu umat abdi nuju ngalangkung ya Allah ada orang yang baik tahajudna tapi zakatna kurang oh ngesot ibu-ibu sana susah berjalannya maka cenah saur ulama nu sanes mah eta si jembatan itu licin leueur ibu-ibu si jembatan teh leueur bahkan anu nyebatkeun lebih kecil daripada rambut nyebatkeunana teh maksana mah eta mah gambaran yen muntasna teh hese
luar biasa. Kecuali orang yang hebat amanah ngeblesat secepat kilat. Jadi orang hoyong gitu berarti kedah disaya nama amanah, sholatna, saumna, sodakona, infakna, umrohnya, hajinya baik kepada tetangga, baik kepada suami, baik kepada masyarakat. Insya Allah hablum minallah dan hablum minannasnya itu jalan sadayana, maka bakal dihilangkeun tina kahinaan diri. Nah, amin ya rabbal alamin. Ya bonya. Mangga butos kitu ditamihan. Mana tadi teh? Oh iya, kecuali mereka yang bertakwa nu tadinya gitu. Nah, ayeuna aya kapali handap surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi surat ke-18 ayat ke-28. Sok urang awas deui. Wasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Perak begini Bu. Ulangi ya. Wasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Bil ghadati wal asyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum. Ada titik-titik masih berlanjut ayatnya. Dan bersabarlah, garis bawahi, bersabarlah engkau Muhammad, tuh, bersabarlah. Perintah ka Rasulullah sabar teh. Rasul matos nurut, sabar orangnya teh. Tapi perintah itu teh kanggo urang oge, sabab urang umatna Rasulullah. Dupi ibu-ibu perintah sabar teh acan. Atau sabar teh acan ibu? Budak baong ge sabar we ibu. Kitu teh. Ngodok pesak ke aya cecehan sabar we. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek carogena teh saha nu pupus mama dompet cenah kitu. Hartos nu pupus teh nya. Ibu sabar dalam segala hal, makanya dibagi dua saur para ulama teh. Kahiji bagi tilu, punten bagi tilu sabar teh. Kahiji sabar dina ngajalankeun kataatan kedah sabar, saperto salat. Sing sabar salat teh ulah garada gurudug beres we 2 menit geus beres. Ai babacaan ngaco ka mana-mana nya. Ibu sabar nuju salat, sabar nuju tolab ilmu kayak begini. Ya banyak tadina ngajalankeun kataatan. Nah jadi mah sabar dina ninggalkeun maksiat. Puguh eta teh ngabohong teh kan dosa. Ku ibu sabar we bade ngabohong sabar moal bisi moal ngabohong deui karena apa? Ngabohong teh dosa. Jadi maksud sabar dirinya ditinggalkeun. Tapi meninggalkan satu kebiasaan kan sesah eta teh. Tapi sabar we naon terus we dileukeunan. Maka pada akhirnya ibu damang ngabohongna. Damang ngomongkeun baturna. Hasil tina kasabaran. Nu katiluna sabar dina mayunan musibah nu sering dibahas mah eta. Mayunan musibah sabar we. Masuk aya musibah ka ibu. Nu tumibah ka ibu naon eta teh seputar naon? Seputar artos nu tadi. Iya, nya. Sabar nalika artos teu aya, nah hiji waktos beas teu aya sabar deui. Sabar anu sabar we da ceuk Gusti kedah sabar. Oke rager-rager tina suhunan tabea sakarung bukan begitu. Sabar bari ikhtiar, nya. Ikhtiar atuh naon margina pan kedah ari tuang mah kedah. Kanggo naon? Kanggo sehat. Tos sehat dianggo ibadat, ibu-ibu. Tara carogena berpikir, aduh BSM. Carogena nu kedah muter teh ibu-ibu, teu kedah muter teuing. Margi nu kawajiban meser beas nyata carogena. Ngan ibu ngemutan, bapak BSM kitu emutan. Cek anu di emutan teh naon kitu nya bae we beak mah. Aduh eta ngajawab pika sebelum pisan ya. Aing carogena bertanggung jawab. Astagfirullahaladzim, saya mama, nah mama atuh ngadadak ngawartosanan teh. Alah jaba ieu artos teh meuni kosong sakieu. Mohon Bapak tapi aya sadinten ieu mah ya, urang ngadoa mudah-mudahan enjing aya. Wah, enjing teh bok ibu-ibu sadana milari kipaya. Suami yang bertanggung jawab seperti itu. Ibu are istri kumaha teu wajib istri mah.
Tapi nu kagungan damel teh justru istrina. Nya istrina punya pahala yang besar ngahandle karena suaminya sedang tidak mampu bekerja. Cek istrina teh bapak wios ya aya artos abdi. Alhamdulillah caroge ulang ngeunaheun dikitukeun teh. Bae da si mamah boga gawe coba bager abi marek ulin we nya ulah atuh ari ulin mah eta teh caroge nu doraka nu ulin teh naon margina kawajibanana milari kifayah maraban makean ngimahan hiji deui naon mondokan lalaunan ngawalenna maraban makean ngimahan mondokan tuh caroge mah kitu. Mangga ibu-ibu sadana dilanjut deui nya. Nah bersama orang yang menyeru Tuhannya tadi dan bersabarlah engkau Muhammad bersama orang yang menyeru Tuhannya tuh, pada pagi dan senja hari. Jadi Muhammad sing sabar, mayunan gogoda, mayunan ujian, tapi sok supaya tenang hati anjeun. Sok ngahiji dengan orang-orang yang mana? Orang-orang yang baik yang senantiasa menyeru Allah. Menyeru Allah itu berdoa kepada Allah. Dan ibu-ibu berdoanya kapan? Bisa pagi, bisa sore atau senja hari. Jadi sok ngahiji jeung jami-jami nu ahli ngadoa kasaha ka Allah ke anjeun bakat tenang. Sabar kitu mayunan ujian teh. Kembali kepada yang tadi, sobat yang hebat teh diperlukan. Bahkan Rasulullah wae diparentahna kitu, sok gara sabar marengan jami-jami anu menyeru Tuhannya, yaitu nu ahli ibadah ka Allah. Maka bersahabatlah dengan para sahabat. Ya banyak ti para sahabat ka tabiin, ka tabiut tabiin, ka itibat tabiut tabiin, ka ahli hadis. Terus pauntui-untui sosobatan teh, masyaallah ya. Nah, bu seperti itu kadituna ditamihan ibu-ibu dah kadituna naon cenah Bu? Dengan mengharap keridoannya, tong lali, mengharap keridoannya garis bawahi. Keridoan saha? Keridoan Allah. Kadang ngarap ibu-ibu hoyong dipikarido ku Allah teh. Naon margina mun Allah teu ridoan atuh mah bisa ka surgana oge. Mun Allah teu ridoan moal dihampura atuh ibu. Jadi artinya kita harus diridoi oleh Allah karena kalau diridoi maka apapun akan jalan terus ka surga ge tiasa mun Allah tos ngaridoan ya. Dan janganlah kedua matamu berpaling dari mereka tuh. Tadi mah tong dilepas. Sobat anu hade tong dilepasnya kakawak we. Cenah kitu tadi mah surah hadis mah. Ari ieu mah ibu-ibu tak. Jangan kedua matamu berpaling dari mereka. Maksudna sami. Jadi kedah khusus perhatian anjeun ka sobat anjeun. Ulah dihare-harekeun, ulah diantep gitu nya. Sami ka Rasulullah ge kitu parentahnya berarti urang ge kan tenan. Urang mah ibu-ibu sadana manusia biasa kedah seueur sosobatan nu sarae supados ditulungan karena kita banyak sekali kesalahan diri dina ngalakonan hirup teh nya. Mangga ibu-ibu sadana ieu teh aya hadis panjang banget tapi kusim kuring mau dibaca hadis namanya hartosna aja digurudukeun nya punya sok cobi ya. Aya hadis ieu teh ibu hadis ieu teh tapi panjang kusim kuring diseratna dihamal-hamalkeun supados teu capek macana nya. Cobi cenah Bu, didinya diterangkeun. Setelah orang-orang mukmin itu dibebaskan dari neraka, garis bawah ibu dibebaskan dari neraka. Cariosna ieu sobat teh eta mah bebas dina neraka. Bebas teh bukan berarti dilebetkeun heula ka neraka terus dijahit bukan. Bebas dina neraka teh jika urang ngadoa waqtina adzabannar. Jauhkanlah dan jagalah kami dari siksaan api neraka. Nu dimaksudna teu ngalaman lebet kana neraka jaminu ieu mah ya bener. Nah, setelah orang-orang mukmin itu dibebaskan dari neraka, jadi orang-orang mukmin teh teu ngalaman kana neraka nu eta mah nya bonya. Kenapa? Karena banyak banget kebaikannya nya. Takadituna Bu demi Allah. Dan yang jiwanya berada di tangannya, sungguh kalian begitu gigih dalam memohon kepada Allah dalam memperjuangkan hak saudara-saudaranya. Garis bawahi, hak saudara-saudaranya tadi diperjuangkan ku jami nu tadi teu lebet kana neraka. Jadi mun teh mah ngulincar sobat abdi mana nya teu araraya ya Allah, mana sobat abdi teu aya, basa sasarengan di dunya ternyata ibu sebagian nate lebet kana neraka. Ya Allah, sobat abdi lebet kana neraka gitu. Ibu sedih teu mun gaduh sobat ka beritakeun cilaka, sedih teu? Sedih. Jangankan masuk ke dalam neraka, maka nu tadi teh ibu naon belaras-laras ngadoa ka Allah serta memohon agar saudaranya dibebaskan dari api neraka. Jadi ada hak ibu-ibu, hak sobat nu tadi teh. Jadi hakna teh naon disalamatkeun ku saha? Ku syafaatna sobat anu henteu lebet kana neraka. Kartos ibu?
Nah, si A mah terlebat karena neraka, si B asup karena neraka, maka si B punya hak untuk didoakan ku si A supados salamet tina neraka. Tuh ibu pentingna sobat kitu nya. Tah kadituna ditamihan ibu yang berada di dalam neraka pada hari kiamat tuh. Jadi sabagian lebet karena neraka, nu paling mah lebet ka surga teu kana neraka heula. Mereka memohon tanu lebet ka sawarga teh memohon hoyong memperjuangkan yang masuk ke dalam neraka agar segera dibebaskan. Maka memohon teh kieu. Wahai Tuhan kami, cenah. Mereka itu pernah berpuasa bersama kami. Garis bawahi. Saum puasa tehnya. Mereka yang masuk ke neraka ini, ya Allah, dulu ketika di dunia itu pernah sama-sama saum dengan kami, begitu tuh, ya. Kan namanya juga sobat. Sholat katanya, sholat bersama-sama, saum bersama-sama dengan kami. Kenapa mereka kok masuk ke dalam neraka, ya Allah, begitu ya. Juga haji toh, Bu, haji garis bawah itu. Sangem simbolnya tadi bisa saja orang yang beribadah haji ke ibu masuk ke neraka bisa jadi. Kenapa? Karena ibadah haji lepat, tidak tepat. Padahal ibadah haji itu kan tepat saat, tepat tempat, tepat kaifiat. Ibadah haji itu kena tepat saatna iraha ngalaksanakeun ibadah haji kena di waktu-waktu yang ditentukan. Tepat tempat di mana? Di itu di Mekah, di Masjidil Haram, di Ka'bah kan. Kayak ditamihan ke Madinah itu mah kunjungan nama. Didinya ibadah haji mah teu kenging diliron-liron ke mana-mana. Sekalipun keliling dunia tidak boleh. Anggar we kada dirinya. Nah terakhir katiluna tepat kaifiat tata caranya, ya. Benar tidak tuh ihramna, benar henteu tawafna, benar henteu sa'i'na, jumrahna, di Musdalifahna, di Arafahna kumata, hadyuna bener henteu sadana ditek-tek bengek nanti ditaro si ibu-ibunya. Nah, maka ibu-ibu jamin ibadah haji nu leres akan disebutna teh laisa lahu jazaun illa jannah. Orang yang mulih ibadah haji kalawan mabrur tidak ada lagi pahala yang pas bagi dia itu melainkan surga. Tuh, terus dijamin gitu ibu-ibu. Jadi anu salat lebet ka surga, nu saum lebet ka surga, nu haji lebet ka surga mun bener gitu oke melakukan semuanya. Tapi ternyata sobat nu tadi teh panginten aya anu tetepat salatna, anu tetepat saumna atau tetepat hajina, makanya digebrus kana neraka. Ai sobatna ibu-ibu di surga ngahulang, ya Allah, itu sahabat kami kenapa kok masuk ke surga kumaha atuh sedihnya. Nah, maka Bu dilanjutkan di handap. Nah, dijawab cenah Bu, dijawab ku Allah. Tadi kan ngadoana ka saha? Ka Allah. Ya Allah, itu anu dilebet neraka teh sobat abdi kapungkur sasarangan saum, sasarangan salat, sasarangan ibadah haji kumaha ya Allah. Maka dijawab ku Allah, kieu dijawab nanti. Keluarkan dari neraka orang-orang yang kalian kenal. Masya Allah, garis bawah ibu, orang-orang yang kalian kenal. Ibu kenal Kak Bu Ella? Kenal. Bu Ella kenal Kak ibu-ibu? Kenal ya. Andai saja di antara kita ada yang susah masuk surga, ibu orang silih bantos silih saurat, itu sobat abdi sok ngaos di Cisalak gitu ta. Contohnya seperti itu. Ya Allah, itu sobat abdi sok ngaos di Cisalak, salametkeun ya Allah, salametkeun gitu. Jadi orang yang dikenal itu sampai tadi di pasien fasilitas ku Allah. Coba lihat yang ada di neraka itu kamu kenal tidak gitunya. Sok tingali kenal henteu. Maka ditinggal ibu nu dina neraka teh aya nu dikenal kenal sebagai sahabatnya teh. Ya Allah, mohon itu kenal abi itu kenal. Aduh geuningan eta sobat abi teh lebet kana neraka. Maka kumaha saur Allah itu sok engal kaluarkeun dibantos ku anjeun. Anjeun punya syafaat untuk mereka. Tuh ibunya. Jadi syafaat teh pitulung teh tidak hanya dari nabi, tapi torojoti sobat satia waktu hirup di alam dunia. Ya dipiarang dikaluarkeun. Hingga wajah-wajah mereka diharamkan dibakar api neraka. Masya Allah. Sok enggak keluar karena mereka yang sudah masuk neraka teh belum sampai ke nararaina ibu. Tutung teh belum sampai ke nararaina, ya. Baru digebruskeun kadinya teh ada yang sampai bitis, ada yang sampai lutut, ada yang sampai perut. Pas ditingali ku sahabat nu tadi, aduh Gusti eta teh sahabat abdi. Kamu kenal dengan orang itu? Kenal. Cepat keluarkan oleh kamu dengan syafaat kamu. Mumpung mereka masih belum semuanya ameh senenarakana tidak sampai ngarera berarai-rarai mereka tuh. Ya? Jadi masih ada kesempatan nutos lebet karena neraka bae ge, ada kesempatan dicanat ku sahabat anu lebet ka sawarga dalam artian keluarkan seperti itu.
Sok ibu-ibu kadituna ditambihan hingga wajah-wajah mereka diharamkan dibakar api neraka. Dihanap ditambihan. Para mukminin ini pun mengeluarkan banyak saudaranya. Tak kusimul diagungan eta aksarana dikapitalkeun. Para mukminin ini pun jadi sobat-sobat nu mukminin anu kapungkur lut-lut dina jalan keimanan, dina negakeun agama Allah teh terus mengeluarkan banyak saudaranya yang telah dibakar di neraka. Tuh ibunya. Terus dibakar di neraka teh ternyata masih bisa ditulungan kusaha ku mukmin sejati sahabat nanu tadi teh ya. Ada yang dibakar sampai setengahnya, tak bu, sok garis bawahi. Anu tes kaduruk ku setengahna nya. Tadi mana setengahna teh berarti? Sampai udal, sampai perut. Nah eta mah geus kaduruk dugikeun ka tengah-tengahna awakna nya eta sampai pusarna. Nu kadua dari kedua betisnya, tah betisnya. Nu hiji deui mah nembe dugi kana bitis direrabna teh beri koceak dengek ibu sadana. Teu kitu kumaha atuh? Da urang mah di dunya bujang-bujang diduruk jiga kitu atuh. Ibu ngagoreng naon sok ngabeletuk teh naon sih sok ngabeletuk teh pindang ya, pindang ya. Pindang kurut digoreng beletuk kalau tidak pakai itu apa endog. Kalau pakai endog mah tidak ngabeletuk. Jadi tos gitu teh dikocok endognya dimasukin terus blus dan tengah beletuk ya. Atau kalau kitu pun ibu dina ditutupan cing balaletuk geuningan nya. Aya oge ngagoreng cireng sok beletuk teh nya cireng non deui lah dan sebangsanya. Ari teh mah beletukna teh metel ka dieu tah ka dieu waduh peurihna eta nya Bu panasna nada teh sawatara nu beureum jol hideung we molotok kadang seperti itu. Aduh saya paktasna. Tah ibu-ibu jiga kitu kan tenang mah diduruk tos kana bitis tah terakhirna sampai apa? Kedua lututnya. Jadi sahabatna nu dina neraka teh nu hiji tos dugi kana patuanganana didurukna teh, nu kadua tos dugi kana bitisna, katiluna tos dugi kana lututna. Kata Allah cepat keluarkan mereka supaya tidak sampai kaduruk raraina gitu. Ya bonya. Tah maka pada akhirnya dihandapna kemudian orang mukmin itu ibu-ibu lapor kepada Allah, ya Tuhan kami, orang yang Engkau perintahkan untuk dikeluarkan dari neraka sudah tidak tersisa. Alhamdulillah. Katulungan sadaya sobat teh tos dikaluarkeun tina neraka. Laporan ke Allah, ya Allah, alhamdulillah sahabat-sahabatku sudah selamat semuanya. Pokoknya orang yang direkomendasikan olehmu untuk keluar dari neraka sudah tidak tersisa, ya Allah. Tuh ibu. Seperti itu hebatna sahabat anu soleh teh, ya bonya. Nah, terus gitu kumaha Allah berfirman, kembali keluarkan yang masih memiliki iman seberat dinar. Tah nu terakhirna nu dikaluarkeun teh nyata jalmi anu asup kana neraka teh imanna masih aya sekalipun seberat dinar. Uang emas dinar teh nya. Tapi eta mah terlalu gede ibu nah hadis Bukhari nu sanes mah kaluarkeun sing sanu imanna masih tersisa sakeprul dina hatena. Jantan bujang-bujang seueur iman mah. Nu sakeprul wae tiasa gaduh harapan diangkat dari tina neraka dilebetkeun ka surga. Tapi orang makan tadi ge alim sumpang simpang, laras teh alim nyimpang hoyong langsung gitu ka surga. Makanya kedah hebat amanahnya. Tah maka mereka mengeluarkannya. Akhirnya anu tadi kantun sadinar kaimanana ge dikaluarkeun deui tina neraka teh atas pertolongan seorang sahabat yang soleh. Ya banyak. Nah terakhir di dia aya hadis Bukhari dan Muslim dari Abu Sa'id Al-Khudri. Fayakhrujuna khalqan katsiran tsumma yaquluna rabbana lam nadar fiha ahadan mimman amartana. Maka mereka mengeluarkan banyak orang, keluarkan deui nya bonya. Kemudian mereka melapor, wahai Tuhan kami tidak meninggalkan seorang pun yang Engkau perintahkan untuk dikeluarkan. Nah, untuk jawabannya terakhir teh, ya Allah atos sadayana anu direkomendasikan pikeun kaluar tina neraka teh ku abdi parantos dikaluarkeun atas izin Engkau ya Allah. Maka pada akhirnya mereka ibu-ibu dilebetkeun. Langsung teh ka surga dilebetkeun? Langsung ka surga teh? Langsung teu aya nyebat langsung sieun teu eta teh nya aya nyebat teu sieun langsung henteu budi keum heula dina hiji walungan teh yang bernama Nahrul Hayat walungan kehidupan dikeum di dinya sehingga tadi nu tutung bitisna teh kembali memuda dan putih kembali yang sampai tuur juga sama memuda dan putih kembali yang sampai perutnya juga sama ke montos gareulis jeung karasep deui neme dilebetkeun ka mana
ka surga. Maka dina hadis Bukhari mah aya kieu, alam ta'lam annaha sofra umul tawiyatun, apakah pernah kamu menggambarkan yang jamin geus renghek dina neraka teh nalika dikeum dina balungan eta bray, maka keluar mereka seperti pucuk dedaunan yang segar. Ibu-ibu garulis deui ka resep deui, tas kitu lebetkeun we ka mana ka sawarga. Itu kenapa mereka bisa ka surga, karena tidak menghabiskan seluruh imannya. Jadi si iman teh tong diseepkeun. Saha nu saep imanna? Nu kafir saep imanna, nu murtad saep imanna. Maka nu murtad, nu kafir, nu bunuh diri gebrus kana neraka teh diangkat deui karena imannya koredas, terlindas dengan kufurnya, dengan murtadnya, bahkan dengan bunuh dirinya. Naudzubillahi min dzalik. Sakali deui urang mah ngadoana ge hoyong saya di dunia, saya di akhirat, oge ditebihkeun tina seuneu neraka. Jangan karena neraka heula. Sobat yang bagus, yang baik penting, tapi bukan berarti geus abi ge atuh kana neraka heula ge da aya sobat ulah nyebutnya alim kana neraka heula. Ta eta bu jodohna teh nu tadinya sahabat satu surga. Mudah-mudahan urang sadayana kalebet nu di dieu nu di mana Cisalah. Urang sasarengan ku Allah dilebetkeun ka surga yang sama. Amin ya rabbal alamin. Sakitu ibu-ibu nu kapihatur parantos disada tadi berarti asarna parantos duginya. Hapunten anu kasuhun tina kakirang sareng kalepatan ieu live FB itu nu nonton murudulnya. Mudah-mudahan janten kasayan oge kanggo sadayana. Mangga ibu-ibu urang ngadoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.